Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, la tahzanu wa la tahzaun wa antum a'launa in kuntum mu'minin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang hadir pada kesempatan kali ini, baik secara langsung ataupun secara virtual, yang ada di rumah masing-masing atau di perjalanan, hari ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan anugerah yang terbaik bagi kita semuanya. Sebuah hadis yang disampaikan dengan redaksi yang cukup simpel. Innallaha, sesungguhnya Allah, idza arada anjala ahatan minas sama'i, apabila Allah ingin menurunkan penyakit dari langit, alal ardi, kepada penduduk bumi, suripat anil masajid, maka penyakit itu akan dihindarkan untuk orang-orang yang berada di dalam masjid. Hadis itu menurut sebagian para ahli itu dhaif. Hadisnya tidak kuat. Tetapi hadis itu bisa menjadi penguat untuk hadis sahih di dalam riwayat Imam Bukhari, yang apabila orang berada di masjid itu selalu didoakan oleh malaikat. Dan doa kita ketika berada di masjid, minta kepada Allah sehat. Begitu. Ya. Jadi Bu, Bapak nuju di masjid deh, ya Allah sehatkeun. Ya Allah pasihan kakiatan, enggal cabut panyawat-panyawat nu aya ayeuna nuju karandapan. Enggal virus ieu teh ku Allah dinormalkeun deui, tah eta teh yu'minuna malaikat, diaminkeun ku malaikat. Jadi ketika kita berada di masjid itu, doa-doa orang yang ada di masjid itu diijabah karena langsung diaminkan malaikat. Begitu. Makanya sebagai penguatan bagi kita, jadi masjid ini harus tetap dikuatkan oleh jamaah. Kenapa? Bukan sedang melawan, tetapi sedang saling menolong dan saling membantu. Tah ieu Pak, ieu nya ieu ayeuna ku urang ge da nuju dibantu, urang ge taat ayeuna nya. Da tara biasa pengajian sakieu nya. Biasana ge ngagebreg ngaji teh. Kahiji ieu teh karena emang panitia sudah membatasi supaya tidak terlalu banyak yang berkerumun. Yang kedua, ini loba nu sararieun oge ieu teh. Nya. Geura aneh. Ari tempo rek jalan-jalan, wah urang sangakeun we ka Allah. Ari tempo rek ngaji engke heulasna bisi aya keneh panyakit tuh tinggal. Padahalnya sarua we atuh sangakeun ka Allah. Ya, seperti itu. Kenapa Bapak-bapak, Ibu-ibu? Ini tingkat paranoid sekarang itu luar biasa. Terjadi peningkatan paranoid sebetulnya. Bukan hanya peningkatan orang-orang yang dia kena penyakit, tetapi ternyata peningkatan orang paranoid juga ini sangat luar biasa. Sampai Bapak-bapak, Ibu-ibu, saya kalau konsultasi itu satu hari itu kalau dibuka itu bisa sampai 12 sampai 20 orang. Itu rata-rata hampir 80% sarieun maot. Kunaon mah? Nah, usah cenah abdi teh sok keung cenah ayeuna teh. Mun bade bobo teh cenah jo sing sarariak. Naon Pak non ieu kesang jo sing sororopot cenah. Jo kieu we cenah teu pararubuh sieun maot.
Itu teh rata-rata, Bu. Sanes bohong, Pak. Ini hampir setiap ketika saya buka, ini hampir semua begitu. 80% begitu. Ti payun mah nu seueur konsultasi teh masalah budak sigeun ayeuna budak mah punya saroleh beuleuh ya dibere corona. Ya. Ya, bala lager budak mun dibere corona mah caricing di imah. Nah, begitu sekarang justru persoalannya muncul sekarang. Jadi kalau bapak-bapak, ibu-ibu mendengar situasi pada kondisi yang seperti ini sebetulnya paling kuat atau yang paling kuat berpengaruh itu adalah apa? Ini, Bu. Pikiran-pikiran yang sangat mengganggu, sangat luar biasa sekali. Ya. Saur simkuring ge, Bu, Pak. Hampir aya wae anu konsultasi keung lamun manggihan wengi. Jadi kalau masuk malam tuh langsung keung. Jo langsung cing sahari aku mah teu pararuguh. Yang ulah aya gitu. Atuh ari teu aya peuting atunya henteu sunatullah mun kitu mah. Dan ini berefek sangat luar biasa sekali. Ya. Saya, Bu, Pak, ini saya jelaskan supaya nanti juga akan menjadi bahan bagi semuanya. Ini kurang 1 minggu saya umumkan ya. 1 minggu ini luar biasa. Tingkat paranoidnya luar biasa. Bukan di luar, kadang di jamaah kita juga sama. Bikin kaya nu ngantunkeun di bumi diarantep. Sampai hari apa saya memandikan mayat jam 1 malam. Sabab nu ngantunkeun teu aya nu ngibakan. Padahal di bumi ngantunkeun mah teh di rumah sakit, di bumi. Nang jami di telepon, Pak, ieu cenah ieu teu aya nu ngibakan. Cenah nuju teu ngareunah awak. Tadi jag-jag badminton geura. Isuk-isuk geura sepedahan badminton geura punya lari geura tempo aya nu maot jol ngadak-ngadak teu ngareunah awak. Kita kumaha mangga we cenah kuno jarag-jag we abdi nuju teu raraos dugikeun ka kitu. Ieu teh sanes mayit lalaki hungkul, sanes mayit istri hungkul. Hampir semua seperti itu. Hampir. Kalau kuat mental ini efeknya luar biasa. Efeknya biasa. Di jam apa atos jelas kan ya, Bu. Da emang ieu mah teh aya nanaon jadi ibakan ulah diarantep engke bisi ka urang sing kabayang teh meninggal lalu tidak ada yang ngurus. Ini siapa yang nanti mengurus? Cing regreg lamun emang teh aya nanaon cing regreg. Kenapa? Karena begitu Bapak Ibu. Di dalam sebuah keterangan dikatakan ada 2 cara Allah menyembuhkan orang sakit. Pertama, pulih kembali penyakit itu menjadi sehat. Eta teh sami didamangkeun ku Allah, dipulihkan. Yang tadinya ginjal kemudian ada sedikit masalah, dinormalkan kembali, jantungnya dinormalkan kembali, ginjalnya dinormalkan kembali. Kemudian darahnya dinormalkan kembali. Itu cara Allah menyembuhkan orang sakit. Yang kedua, cara Allah menyembuhkan orang sakit itu adalah diwap orangnya. Jadi lamun aya jami gaduh panyawat, teras ngantunkeun eta teh ku Allah didamangkeun panyawatna. Matak nu maot mah geus moal mikiran panyakit. Nya. Sok aya nu maot mikiran panyakit, nya moal aya. Kenapa? Ini enggak ini teliti ini ya, ini teliti, bukan ini teliti oleh para ahli ini. Silahkan kalau di sini yang mendengar dan yang melihat tayangan ini teliti oleh para ahli. Cara Allah menyembuhkan orang sakit itu 2. Pertama, dipulihkan mana yang sakitnya kembali sehat. Yang kedua, oleh Allah diwafatkan. Maka itu persis dengan penyakitnya pun itu disembuhkan oleh Allah. Harusnya. So, bisi kirang yakin parios eta Pak. Ini bukan ini saya baru keterangan dalam artian mungkin sudah keterangan yang menyembuhkan sakit itu yang dipikiran belajar kita selama ini adalah kalau dia pulih kembali, sehat kembali. Ternyata cara yang kedua adalah diwafatkan orang itu. Jadi nu ngantunkeun mah jeung panyakitna tos damang. Nya. Tartas Bu. Maksud saya apa maksudnya? Nanti Bapak Ibu ada yang meninggal,
cing regreg doakeun urus sok tong padangan tep ni sararieu nya. Kalau sudah diurus oleh apa? Kalau sudah diurus oleh kesehatan, ya enggak apa-apa. Tapi kalau tidak diurus oleh tidak ada yang mengurus, ini tanggung jawab siapa? Karena saya yakin itu keterangan itu. Kenapa? Cara Allah menyembuhkan orang sakit, dipulihkan kembali sehat, dan diwafatkan orang itu. Mata kan teh, pelompah teh. Dakan panyawat nangis ku Allah didamel. Pilih ahli medis, mangga itu teliti keterangan. Bentrokan, bikin sebuah riset seperti itu. Kapungkur bu, aya jami ngantunkeun teu acan aya virus ieu. Seueur jami nu ngantunkeun panyawat menular. Taruhlah kalau ada orang punya penyakit menular kan, banyak kan dari dulu, lalu meninggal dunia, kurang dikurebgeun biasa. Nya. Kurang dikurebgeun, kurang diurus, kemudian dikuburkan, biasa, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Padahal itu kata medis itu adalah penyakit menular. Tapi kurang biasa, Pak. Kadang lain batur nu pupus teh bojo nyalira, caroge nyalira, kurang we diurus. Ayeuna mah pamajikanana tunkeun budak jeung salakina we mau ngurus. Alim bu, aslina. Apa? Karena mungkin ini saking paranoid luar biasa. Wah, ibu. Jadi anu capek teh ayeuna teh lain para ahli medis sungkur. Banyak orang-orang di luar pun sebetulnya capek. Lalawora ustad ge sarua carape mayunan jamaah. Loba nya. Hanya saya medis diberikan kesehatan kesehatan pikiran, kesehatan jasad. Karena mereka juga berjuang, para ustad juga sararehat. Dua itu berjuang, Bu. Matina fisik. Nu ieu batina nah kan itu kudu diseimbangkeun. Kalau terus kita fokus ke fisik capek, rohaninya tidak. Tugas para mubalik dan para kiai, ustad itu menenangkan jamaah, konsep batinnya. Ya. Jadi engke teh janten saimbang ti dieu. Jadi we kuat engkena. Ya. Saya sampai kemarin juga ngisi di depan ada orang-orang kesehatan, ibu bapak cing sarehatnya naon tanaga ibu sareng tar pikiran bapak ibu dianggo ayeuna teh nuju dianggo dugikeun ka butuh ngobrol kamari ngurebgeun mayit ngobrol jeung nu ngagali nu macul langsung kumaha ayeuna Pak Ustad abdi ayeuna capek cenah cikenesna ngagoledag di bumi geus telepon deui itu anu maot deui cenah rek ngahuang geus telepon deui itu cenah capek Pak Ustad abdi sadinten tiasa 12 eueuh gitu ngan alhamdulillah naon loba rezeki nya cenah ini ada cenah dari ari eueuh nu maot abdi ngahulang cenah ting matak di bumi teh cenah lalintuh budak teh jeung pamajikan pun bojo lintuh cenah budak lalintuh puguh we cenah pangian aya sepuh kapungkur nyebatkeun ayeuna teh nuju usum subur taneuh teh seueur nu ngantunkeun sareng nu pupus. Itu bahasa orang tua dulu. Ya. Jadi yang meninggal, yang sakit itu lagi subur taneuh. Saya ngomong pada minggu yang lalu ini namanya cuaca patogen. Patogen cuaca atau disebut dengan mijaj murokab. Janten jami teh harareeg kieu maruyung nya. Ditambih upami pikiran jeung hate teu kieu eta teh rental. Jadi ini musim pancaroba namanya. Musim pancaroba yang sekarang ini, Bu. Ya, makanya sok itu geuningan, sok aya eungap. Ya. Alah jol eungap. Isuk-isuk teh kuduna seger ieu eungap. Komo begitu hudang teu boga duit jol eungap kana sagala. Jol langsung. Ya, jol rudet we ningali warung teh pararoek. Ya, mata kudu loba sodaqoh. Ya, kudu loba sodaqoh isuk-isuk teh. Man asbaha, barang siapa yang bangun pagi hari, lalu dia itu bersedekah, itu akan dibukakan pintu-pintu rezeki oleh Allah.
sedekah mah teu kudu ayeuna. Mun teu sanggup ku harta minimal naon gumujeng nya. Da ayeuna marek ceuri teu katingali. Nya. Ieu teh ngabege teu apal ieu teh. Ustadnya. Nah, begitu. Tapi da katinggal tina paromana ge. Nah, begitu. Jadi kata kuncinya di mana? Ibu, kata kuncinya di mana? Bahwa kita betul-betul harus memahami kondisi saat ini itu yang paling berat itu adalah mental. Mental. Makanya Quran surat Ar-Ra'd ayat 28. Wala tahinu wala tahzaun wa antum a'launa. Itu sudah bahasanya begitu. Janganlah kalian merasa lemah diri mental kalian. Dan jangan kalian itu bersedih. Wa antum a'launa. Kalian ini orang kuat. Begitu antum a'launa itu. Allah ciptakan kita ini kuat, sehat. Ya. Kemudian memiliki ataupun visi misi yang hebat. In kuntum mu'minin. Itu pun kalau kalian lagi tenang. Hari tenang mah anger we urang teh Pak. Siga jelema lemah. Jadi kuncinya di situ, begitu kan. Jadi kuncinya ada di sana. Nah, ibu bapak yang dirahmati Allah, menghadapi situasi seperti ini, maka kita betul harus damai batin ini. Harus damai. Kenapa? Kalau tidak, nanti saya jelaskan. Di energi mana orang itu lemah, dia akan apapun itu menjadi sebuah kebaikan. Atau disebut dengan low energy. Kalau sudah low energy, orang ini akan terjadi destruktif, terjadi orang itu rusak. Dan ternyata Bapak Ibu, sumbernya adalah di energi. Ini ada sebuah cerita dalam Tibbun Nabawi halaman 138. Ibu Sina membuatkan sebuah ilustrasi riset percobaan. Dia membuat percobaan 2 ekor kambing. Kambing ini di kandangan 2 nana Pak. Kambing yang satu itu melihat serigala. Kambing yang satu lagi dia tidak melihat serigala. Ternyata kambing yang melihat serigala walaupun tidak disentuh dan tidak diterkam serigala, itu ternyata dia lebih cepat mati dibandingkan dengan kambing yang dia tidak melihat serigala. Ini percobaan ini oleh Ibnu Sina paling populer di dalam Tibbun atau Kitabut Tibb ini. Jadi iya mah Bu, ningali ieu we terus. Naon? Ningali serigala we. Jadi dina pikiran teh, sang buating nerekam, buating ngagegel unggal dinten, akhirnya dia mati. Tetapi yang ini dia fokus pada dirinya. Teu dipelong ku manehna, diantep. Coba, ini cerita bagus ini. Ibnu Sina menyimpulkan dari riset percobaan beliau itu 2. Yang berbahaya itu ternyata bukan serigalanya. Padahal kambing yang ini tidak diterkam dan tidak disentuh oleh serigala, tapi dia mati. Yang berbahaya itu bukan serigalanya, tapi pikiran kambing ini yang dia ketakutan dan khawatir. Dia sieun digegel. Terakumulatif di dalam pikirannya terus, dalam hatinya, dalam perasaannya dibombardir. Ini namanya energi. Energi itu hebat. Tidak atau dia kasat mata, tidak terlihat, tapi bisa menggerogoti tubuh manusia, bisa menggerogoti tubuh binatang. Ibu, bapak, anu bahaya mah lain panyakitna. Anu leuwih bahaya mah urang mikiran panyakitnu eta. Buat teuing kena terus we jalmi teh. Akhirnya orang yang dia takut mati berlebih lama-lama, mati itu bukan karena penyakit, tapi karena ketakutan yang berlebih. Ini real ini. Ini real. Terus we dipikiran, ma gera bobo jung, sieun mau.
mama rek kieu we nyileuk cenah moal cenah sieun mah cenah asa kareueung mending kieu we do subuh we nang ngadaguan subuhna capek karena pikiran diubek pak di dia, wah dibombardir, akhirnya 2 minggu drop. Kenapa? Orang tidak tidur 2 minggu, mana ada yang tahan? Bari loba pikiran, akhirnya dia drop, sel tubuhnya lemah, dibombardir oleh pikiran-pikiran yang negatif, akhirnya beroboh dan dia meninggal. Dan kambing ini mati bukan diterkam serigala, tapi kambing ini mati karena dia terlalu was-was karena takut serigala menerkam dirinya. Kayak gambar, Bu. Sok rada kagamar ini. Dia bisa roboh bukan karena penyakitnya. Maka orang yang tadinya harus hati-hati menjadi dia jadi rentan. Padahal boleh Ustadz kita mengatakan sesuatu yang positif saja. Sursim kuring kieu we. Ya Allah, moal aya panyawat teu aya lanongna. Kan kitu we atuh RT. Nya. Dan akhirnya apa, Bu? Si orang ini begitu ngomong begini, kata Nabi, madonnu kapayakun. Kata Rasulullah, apa yang ada dalam prasangkamu akan terjadi pada dirimu. Kan ia jami teh kitu, didoakeun ku Nabi, dimotivasi, ngadon ngajawab gitu. Cenah moal ada mang penyakit ieu mah abot ya Rasulullah. Ini penyakit berat ini. Kalau kena kepada kakek-kakek dan nenek-nenek ini bisa mati katanya. Ini sami begitu. Ini juga begitu, ini bakal mati. Apa kata Nabi? Bisi pajarkeun teh aya hadisna tah. Riwayat Imam Al-Bukhari, Imam Tirmidzi sampai diriwayatkan dalam beberapa riwayat hadis itu. Akhirnya kata Rasulullah, madonnu kapayakun. Apa yang ada dalam prasangkamu itu akan terjadi pada dirimu. Fa asbaha maitan. Besoknya laki-laki tadi orang Arab meninggal. Besoknya si Arabi ini meninggal. Fa asbaha maitan. Enjing dilayan tos pupus. Innallaha ma'adoni abdibi. Karena Allah tergantung sangkaan hambanya. Begitu. Dan Allah maha urang. Sangkaan urang. Kalau kita positif, positif. Ya. Kalau kita negatif, akan negatif yang akan terjadi pada tubuh kita. Ya. Apapun akan dibikin bahaya kalau pikiran kita membahayakan. Dan apapun akan dibikin kita lebih berhati-hati kalau kita pun pikirannya berhati-hati. Dan apapun akan lebih tenang apabila kita dibikin tenang. Punten Bapak Ibu puntennya ya. Saya bukan sedang ini, justru sedang menguatkan nih supaya nanti ini kuat ini. Di saat kita sedang gencar-gencarnya supaya tidak terjadi sesuatu lonjakan yang sangat luar biasa, di sisi lain mental itu harus kuat. Lamun teu kiat, ibu bapak raroboh lain ku gaduh panyawat lain. Sok. Malah dia jag-jag Bu teu aya nanaon, jebret jauh kunaon senanya. Nah, seperti itu. Mata simkuring masuk ngadoa teh sok ibu cingkak ruat. Makanya di Quran wala tahinu, maka kalian jangan merasa lemah diri. Wala tahinu deh. Urang mah kieu sigana moal. Cenah urang teh ieu mah moal lila. Bapak rek wasiat teh ti ayeuna. Gerak. Maot encan geus diomong cenah. Sok ngararumpul barudak ka dieu. Puguh barudak mah nya titah ngumpul teh aja kabayangna teh rek bagi waris. Sok cenah ka dieu bapak teh ina sigana moal pilih laeun hirup teh cenah. Ningali ku kondisi kieu mah ini dia sudah tahin, tidak ada semangat hidupnya. Kade cenahnya tuh tanah di ditu ulah dijual.
Tuh kontrakan itu oma tong dijarwa. Ruko anu dipalih ditu dicaket GPA ulah dijual. Nya, anu di Bojong Cibodas eta kade aya sawah ulah dijual. Budakna teh ngaharulang. Nah, apa ulah dijual kabehanana da lain nu bapa. Karena geus ngariung sugan derek wasiat. Kabeh. Ulah dijual kabehanana. Nah, jadi kata kuncinya seperti itu. Ibu-ibu, bapak-bapak, kata kuncinya madonnu kapayakun. Dan ini kalau dalam bahasa sekarang ini namanya hukum alam ataupun disebutkan the law attraction. Ya. Ada gaya gravitasi, apa yang kita ada yang dipikiran kembali ke kita. Betul, tetapi harus sesuai dengan koridor Allah. Kurang sesuai dengan koridor Allah. Ya. Ta eta Pak ngajagi ieu teh nu rada abot teh enak teh sebetulnya. Lain ngajaga-jaga ting panyakit sebetulnya. Kadang tinggal ibu anu teu loba maca saru we. Nu baralat maca saru we da teu loba nu dibaca. Begitu loba dibaca jadi deg-degan. Maca ieu deg-degan. Betul kan? Nuju usum kieu mah entong lalajo jeung tong loba maca anu negatif keur usum kieu. Sakirana cerita ataupun apa berita itu membuat Anda tidak kuat mental pareman. Kok daya kuotaan. Nya. Kenapa nih itu keluar YouTube-na nya ada kuotaan apa? Ya. Udah lebih tenang. Tinggal tadi domba nu tadi. Dia fokus aja dirinya, ya. Entah tinggal bahaya. Dia fokus dirinya. Kalau memperbaiki diri, dia memperbaiki ibadah, takarub kepada Allah, ikuti protokol. Begitu aja kan. Urang fokus ka urang daripada urang terus mikiran itu. Inilah Pak kunci yang harus kita pahami semuanya. Kunci dari makanya kenapa anak-anak lebih cenderung lebih kuat karena anak-anak fokus dirinya. Budak masalah ente we tingali Pak. Nya, sugan melikiran penyakit santai we budak. Kenapa? Karena dia begitu semuanya, ya. Dan kemarin ada sebuah berita, begitu ada sebuah berita. Orang gila atau orang dengan gangguan jiwa itu dia yang terkontaminasi atau yang terkonfirmasi dia positif COVID 170 sembuh dalam 3 hari. Itu ada beritanya ya, kalau tidak salah di media. 170 dia itu ternyata sembuh. Dia itu dalam 3 hari. Dan hasil penelitian psikiater karena dia selama 3 hari sedang tidak berpikir bahwa dia sedang sakit. Jadi orang yang gangguan jiwa tilu poe geus salah lager cenah naon sabab teu mikiran sugan delin keur geuring gitu. Nah, jadi semakin dilos ya seperti itu. Pak, saya ketemu dengan ustadz yang baru beres isolasi, ketemu beliau dengan saya. Pak Ustadz, alhamdulillah abdi tos rengse diisolasi 21 hari kan. Aduh, alhamdulillah Ustadz ini sehatnya. Ustadz gua abdi dipikir-pikirnya, saur Ustadznya. Bener kudu tenang pikiran teh nya, kudu pasrahkeun ka Allah. Abdi naasna diisolasi teh ngado nikmat hirup. Naon sing teh nikmat hirup? Mun di bumi abdi dirorompok cenah sakeluarga, cenah biasa balik kecelakaan sadaya di diisolasi, henteu dicana ka mana cenah. Di dieu we di bumi, eta cenah hoyong sate aya nu ngirim. Hoyong buah aya nu ngirim cenah. Da di bumi teh cenah tuangeun pagelak cenah, jamaah ngaririm. Da abdi keur sehat mah hayang sate kudu init. Hayang nasi goreng kudu init cenah. Aduh cenah mun asa ngeunah diisolasi kitu. Eta teh Bu kumaha cara melong eta teh. Nya, bagaimana cara dia berpandangannya begitu. Kan bagi dia ternyata dia jadi enjoy. Nya alhamdulillah ku Allah teh nya tos dirijikian. Gini kan nya cenah cacakan abdi teh ka mana 21 hari ku Allah dirijikian cenah abdi. Murang kali di bumi pun bojo di bumi cenah abdi sadayana diisolasi sehatna Ustaz alhamdulillah ayeuna malahan masna meni ieu tinggal tes dina kulkas nah pinuh wae cenah nu eta nu ngirim buah-buahan teh sadinten juga 4 kali cenah Pak padahal keur sehat mah abdi
saminggu 2 kali nggak ada buah teh cenah. Ayeuna mah sanuga 4 kali nu ngintun buah-buahan teh. Ini betul. Jadi cara pandang bu manusia. Ini cara pandangnya kemana? Usaha keur kieu mah cenah. Teu mararaju. Aya nu maju aya. Kade tukang masker baleungan. Ya. Tukang vitamin tingali kamari mah ditelepon ku aya santri, "Ustaz abdi aya calan jahe merah. Ayeuna cenah meuni pajeng cenah. Ka mana?" Tuh tinggal nya sim kuring ge, "Bu, ngadamelan madu." Alhamdulillah. Aya we nu meser teh nya. Nya da eta jalmi teh kitu kudu kumaha cara pandang. Matak ibu di dieu nya bisi aya urang ayeuna cenah mah urang mah sedang katinggalin miskin wae hirup teh. Tah ulah nyarios kitu atos ngemutna ayeuna kieu. Ibu buat teuing ayeuna urang teu mampu hiji waktu mah urang nu zakat teh. Nya. Tapi lamun mikirna urang masih gana bakal narima zakat we unggal poe. Unggal bulan cenah. Moal maju hirup kitu. Engke mah kudu kapikir urang teh nu wayar zakat. Batur anu dibantu ku urang. Begitu. Sok. Eta hiji. Kartos Pak ibunya. Kene deui alami sakedap deui. Nu penting kudu tuntas ieu, kudu tuntas. Kan enggak teu serius teuing ulah tarargang biasa we ngajina. Ya karena kalau terlalu ini, kalau terlalu formal ini ngajinya ini enggak apa ya, enggak rileks. Kita rileks aja. Matak sok anu tunuh jalan, ulah loba masalah. Nya, tinggal bismika we lah, bismika beres. Oke, beres Ustad milu bubar gitu we lah. Da gampil nya. Nah, jadi aya hasil penelitian ceuli di bawah ngaji mah sok ngadak-ngadak rada teu kadenge. Tapi begitu pengajian bubar jo langsung cekas. Nah, seperti itu. Ibu bapak, apa yang harus kita lakukan? Ada 2. Satu ada yang energi lemah atau low energy. Inilah yang akan terjadi, manusia itu akan roboh. Kenapa? Roboh bukan karena penyakitnya, tetapi roboh karena dia memiliki energi yang lemah. Nah, yang pertama adalah orang yang dia itu dalam pikirannya malu. Begitu dia positif, dan dia akan muncul rasa hina. Leresnya. Lamun jo, pamani eranya urang positif. Kumahanya kayak sana. Awas ini energi ini 30 Pak. Sangat lemah sekali itu. Teu aya energi merasa hina. Punya orang positif. Coba. Padahal urang teh tos prokes, akhirnya perasaan itu menjadi masalah. Paham ya? Sekali lagi. Kalau dalam pikiran malu, maka dia akan merasakan hina. Itu nyambung ke nana. Punten sekedapnya. Cai teh tiis. Dipikeun ka eueuh rasaan. Tapi da moal disoweb da emang eueuh rasaan. Tapi lamun aya susuan aya rasaan. Tata harus nudon ka ustad teh. Ustad mah ka ustad teh husnudon. Ustad mah cenah cai herang we. Jadi kagamar ustad mah siga nu tarakana susu. Ya. Ya, gana ya mah. Sanes di dieu, di mana? Di dia mah kerek nyontoan hungkul. Yang kedua, pikiran yang apatis ya, maka dia akan berputus asa. Rasanya akan putus asa. Ini kieu we urang. Sigan apa? Penyakit ya Bu. Padahal leutik, panyawatna mah teu abot. Ngan kusabab putus asa jadi berat.
Tidak ada semangat dalam hidupnya, nggak ada. Mulut teh. Bapak gerakeun atuh. Wah. Era sana bapak. Jung atuh di bubi di moyan moalna naon langsung. Jung dipoyankeun di hareup damal. Senang ke batur naringali. Sok kumaha? Mulut atuh di kamar. Bari dikekem kamarna. Ya, kamar dikekem para roe. Teu aya nu ngalayan. Coba budak ayeuna armung deukeut kagamar ku ibu so. Disumangetan manehna eueuh hate. Geus we bae jung. Budak geus armung deukeut jeung bapa. Tinggal cenah ari keur butuh meuni nararangkel, ari bapa kolot geus gering, nyaring rai teu. Begitu. Padahal ketika orang tua sakit, longok, prokes we Pak. Beberah nya video call. Batu di video call kumurang kali henteu sia. Nah, teu boga HP. Kabayang atuh punya sok. Nya gering teu boga HP. Kabayang kira sok. Terus ayeuna sedengkeun Bu kondisi ayeuna kitu teh anu tuang wae nya teu aya nu marios, anu teh contona teh aya nu ngontro, tuang wae digantungkeun dina pager. Geus kabayang ku simkuring. Betul tadi kan? Ada yang pernah positifnya Ustaz Firman ngadangu amulan Bu nuju di isolasi, maot we pikiranna teh. Keur isolasi ngadeng amulan gebeg alah sia maot deui batu. Da aya teh sanes bohong Pak. Karena saya ngomong ini asli begitu dan ini dirasakan sendiri oleh keluarga. Wah seperti itu. Teh kasus gitu teh gebeg di amulan di masjid innalillahi. Isuknya innalillahi. Wah ieu teh luar biasa. Ya. Kemudian kalau dia itu kesal, maka dia itu akan namanya upami kesal mah dia akan menyesali. Eta teh energi hungkul Bu, energi nu lemah hungkul. Kesal gering teh kieu, geuning. Ini teh ngarareuna. Bere bubur pait. Komo di buburna teh keur mah gering teu ngeunah nih. Padahal lamun anu keur isolasi mah pasihan we cing ngarareuna. Sinu teh dipasihanna naon cenah? Keur gering, keur mah gering geura tuanganna teh. Bubur kecapan hungkul geura. Tong ge kacang bisingna, tong ge kacang bising ke kana usus. Geura teu dikacangan. Nya, cenah di cabean di ladaan entong bising ke kana lamu. Eta we cenah uyah we hungkul. Teu ngeunah atuh. Tong boro-boro nu gering nu sehat wae moal ngeunah. Nya, jadi ngukurna mah kitu we. Jadi ibu sok, wah momoy nu teu damang. Nya, sop kaki, sate marangi, sok peupeureun mah keur sehat tara. Nya, kan keur sehat mah lebar. Dah, ayeuna mumpung keur geuring. Momoy, puguh we atuh. Lintuh atuh bunya. Kenapa? Karena itu. Kalau dia selalu berduka, maka dia itu akan selalu menyesal. Berduka. Batur meninggali sarehat tadi apa kieu teu. Kumaha rek sumanget kumaha. Ya. Dan apabila dia takut, pikirannya takut, dia gelisah. Tak gelisah teh tina sieun, Pak. Bilih hoyong uninga. Lamun jalmi gelisah eta teh tina sieun. Kitu bobo teu enak, ieu teu enak, eta tina sieun eta teh. Sok taroskeun aya sieun naon sakitu we. Da moal bisa dibohongan jalmi. Ya, ini energinya lemah. Ya. Kemudian kalau dia marah, maka perasaannya benci. Keur gering amak jadi ngewa, Pak. Nyewa kanu ngurus, nya. Keheul kanu ngalayan. Jalmi teh
dipikakeuheul we ku manehna teh. Kenapa? Karena dia marah. Di dalam dirinya ada marah. Dia tidak ridho. Taya energi-energi nu ieu, Pak. Kemudian kalau dia merasa bangga diri pun itu tidak boleh. Walaupun energi bangga diri itu lebih bagus, masuk ke level mau ke energi yang bagus. Tetapi kalau terlalu dia itu muncul urang malah nantang teu kenging. Nantang teu kenging. Wah, sudah. Ulah, Pak. Naon? Da aya penyakit mah. Penggeus ngagoler. Nah, begitu. Makanya saya kemarin pernah menerangkan begini. Jangan meremehkan orang lain. Ada kemungkinan apa yang dia sampaikan akan membuat dirinya lebih dari itu. Ya. Senaya ustaz teh bodoh. Teh hiji waktu mah si jelema ieu nu nyarita kitu teh boating ku Allah bakal dicabut memorina. Karena dia takabur. Ya, begitu. Bodoh katanya. Wah, namoal maju. Tah eta teh ulah kabatur mah. Bisa jadi doa keur urang. Ya. Kenapa? Karena manusia itu memiliki kapasitas yang berbeda masing-masing. Tidak akan sama dengan kita. Jadi lamun aya jelema nu teu sarua jeung pikiran urang tong disebut bodoh. Nya. Naon? Teu sarua jeung pikiran urang tong disebut bodoh. Beda mah beda we. Nah, Ibu pindahin nih energinya Pak. Yang tadi energinya lemah, pindahin ke energi high energy. Ada sinar. Oh, ya, keluar. Satu adalah dia harus rela. Awas Bu. Lamun jami rela, biasanya ya solusi. Ridho. Saya seringkali berdialog begini. Ya Allah, Engkau pemilik virus dan Engkau pemilik jagat raya ini. Dia saudaraku sedang terkena virusmu. Engkau yang maha tahu obatnya. Saya rela menerima keadaan dia. Ya Allah, tunjukkan kepada kami satu ayat dalam Al-Quran ini menjadi obat agar dia sembuh dan kembali sehat. Karena saya sadar mungkin penyakit ini dari kesalahan dan dosa keluarga kami. Begitu Pak. Ngeunah kana hate. Nah ya Allah bet kena ka abdi. Sok gerak. Ya. Jadi kalau dia rela itu terjadi percepatan energi, ridho. Sampai ada seorang dokter dia mengatakan seperti ini. Jalmi lamun ridho aya solusi. Lamun ibu bapak teu damang mending neangan obat daripada urang teu damang neangan kunaon bet gering. Nya urang haban neangan kunaon bet gering. Ana obat tungtungna teu neangan obat urang lebih baik begitu. Ketika kita sakit lebih baik kita cari obatnya, nanti ada solusi dari Allah. Tapi kalau kita terus mempertanyakan kenapa, capek. Nah, berarti ada ketidakrelaan. Kedua, ikhlas. Ikhlas jeung rela benten. Nya. Ari rela mah, ridho mah anu bade kajantenan, anu ikhlas mah anu atos. Dan orang ikhlas cenderung memaafkan. Begitu kan? Orang ikhlas memaafkan, Pak. Mata kalau mah hampura bapaknya dihampura ikhlas berarti mah bapak hampura moal nyeri hati teh ikhlas ya teh. Karena ciri orang ikhlas itu memaafkan dan dia tidak menerangkan kembali kesalahan orang itu. Eta jelema ikhlas nya. Ongko ngahampura tapi dituturkeun ngomongkeun keneh kasalahanana atuh teu ikhlas. Da ikhlas mah cirina dua. Hiji ngahampura, dua teu ngomongkeun kasalahanana deui.
Jadi lamun ayeuna urang dihampura tapi ngomongkeun kasalahan deui berarti can ikhlas. Can ikhlas. Kemudian ibu bapak yang selanjutnya adalah kita memiliki akal budi. Akal budi teh semua ada hikmah. Ya. Coba. Ini energi bagus. Oh, berarti aya naonnya di balik ieu. Ya. Insya Allah paha bapak teh ditedamangkeun teh ku Allah geura sok aya hikmahna. Aya hikmahna. Ibu juga sama. Tapi lamun teu aya akal budi mah kieu Bu ka urang. Urang teh terus we. Pak insyaallah aya hikmahna. Hikmahna. Cenah. Riweur we nu aya na ripuh tah gitu. Ya. Lalu cinta. Cinta itu al-mahabbah at-taharuka. Orang yang penuh cinta itu sel tubuhnya bagus. Makanya seringlah bercinta. Iya. Tinggal orang yang banyak bercinta cenderung sehat. Tinggalinya anu bercinta mah Pak, jag-jag wae ka mana wae. Eta budak teu dititah ku indung. Ujang, panglikeun minyak. Hoream. Cenah pergi kadinya hoream. Telepon ku kabogohna. Nuju di mana di bumi? Ieu cenah neng kalangsu di mana di gunung. Jurig tah cinta dingali. Jong adak-adak jag-jag. Iya. Pasien yang diurus oleh orang yang merawatnya tidak penuh cinta itu cenderung 40% itu akan memperburuk keadaan. Tapi pasien yang diurus oleh orang yang penuh cinta itu akan memperbaiki keadaan. Mata kuntan ibu, sakirana hawatos diisolasi di luar, di bumi we ngarah loba nu mikanyaan. Nya, bisi ayeuna di ditu leuwih pikiran berat gitu kan. Kecuali kalau emang tidak bisa di rumah, emergensi ya silakan. Sekiranya masih bisa di rumah ngarah loba nu mikanyaan. Aya budak, aya incu ngariung resep. Ditu nya mah aya atuh da lol deui impusan. Nya kabayang atuh komo jeung ngecelakna teh gancang yo. Syah, gancang kieu cenah. Buat tereh maot yo kitu we teh. Nya. Begitu. Dan ibu bapak maaf ini harus ngobrol juga dengan para medis yang ngobrol, bikin support begitu kan. Minta apa dukungan, bagaimana penyakit saya, nanti saling dukung. Kan aya nu kieu, "Neng, kumaha panyawat bapak?" "Pak, bapak teh sakieu mah kuat we. Nu lain mah tos marahon." Pangin eta cenah nu gigireun bapak, tos teu aya apa? Eta nu paling ditu nya tos teu araya. Ieu teh nu arengal Pak ieu teh. Bapak hungkul ieu teh hiji deui kitu. Ya. Ya. Jadi harus ada support Pak. Dari lingkungan itu harus luar biasa. Luar biasa justru. Kenapa? Karena energinya. Satu energi cinta, yang kedua energi damai. Kalau damai itu artinya apa? Kalau damai itu dia selalu berpasrangka yang bagus. Damai. Karena upami ninggal ya Bu, upami ninggal omak setnya ningeunah kana hate. Komo urang bari dzikir ka Allah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dan ternyata ini bukan dari video yang viral, ada seorang ibu yang katanya sudah pulih setelah dia baca murotal, setelah baca Quran. Ini dari dokter yang saya langsung bertemu dan ngobrol dengan beliau. Ternyata membaca Quran dijaharkan itu bisa membantu untuk menguatkan paru-paru, untuk lebih hangat. Jadi kalau menuju diisolasi atau menuju teu damang, bade nuju sehat ge, naos Quran sadinten dijaharkeun. Ini bukan saya yang ngomong ini, saya langsung, kumaha Dok? Iya Ustaz. Dan saya udah bikin katanya sebuah papernya. Bahwa ternyata baca Quran bagi kasus-kasus tertentu kuat. Jadi karena paru-paru hangat. Asal dijaharkeun ngaosna Bu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nikmat. Ya, nuju sehat, nuju teu damang. Eta mah nu adan teh teu make sorak. Nah, cenah ujang adan teh di soraan.
cenah abdi mah sieun kapuji. Heuh da kudu disoraan atuh. Nya adan geus teu disoraan sieun kapuji. Makanya getaran adan begitu dijaharkan itu luar biasa. Orang begitu mendengar nutara salat ge minimal aya pikiran, oh geus adan deui. Nah, apalagi bacaan Quran tiap hari. Coba ini. Ya. Kenapa? Kemarin juga ada salah satu wali kota yang mengajurkan. Sudah katanya, kita bantu katanya prokes dengan ikhtiar ilahiyah, ikhtiar langit dengan berdoa baca Quran. Ini sudah saya ngobrol langsung dengan dokter dia. Dia mengatakan dokter herbal, katanya baca Quran Ustaz, anjurkan, dan itu dijaharkan. Itu dijaharkan. Batak murang kali pun menuju tahfidz ngariung maca Quran banyak dijaharkan gandeng sehat ya. Sehat itu. Ya. Ini ikhtiar saja begitu kan, membantu yang ini. Makan obat jalan aja. Ya, kayak dikombin jadi kia. Damai. Dinikmati, Pak. Kemudian syukur. Oh, syukur ini level yang luar biasa. Kalau orang sudah syukur itu level yang luar biasa. Kenapa Ustadz? Karena kalau dia itu, ibu kalau sudah bersyukur, lain syakartum laji dan dana. Jadi ada rasa-rasa yang terakumulatif dalam tubuh kita menjadi baik. Ibu, bapak lakukan minimal 2. Minimal 2. 1, selalu penuhi dengan rasa cinta dan damai juga syukur. Minimal eta weh sok. Aya eta. Nya. Hindari energi yang negatif. Dukung dengan lingkungan. Dukung dengan lingkungan. Kudu didukung kurang, kudu disupport. Supaya nanti pikiran, well, mama insya Allah sehatnya. Bapak meni seger. Begitu. Pak, nah seleuwih ngaripuhan. Nya, sakitu geus sagara di dahar cenah eta. Nya, ieu tingali ngajeng-jeng obat cenah tingali. Nah, aja asa ngaripuhan bapak teh kumaha? Jeung abdi ninggal cenah ieu bapak teh ieu siga anu rek ninggalkeun alam dunya coba gitu. Beuki we Pak Joh ngajungkel lain disupport. Ya. Ini perlu support dari kita. Ibu-ibu, 3 kesimpulan. Sehat itu nikmat karena orang itu bersyukur. Sakit itu nikmat karena digugurkan dosanya oleh Allah. Dan mati pun nikmat karena dia bagi orang muslim sudah dijanjikan surga. Sok bade naon deui nya, ibu bapak mun sehat nikmat syukur ka Allah. Nuju teu damang cing nikmat digugurkeun dosa. Hese erek dihampura dosa ku Allah. Ketika dimatikan oleh Allah, diwafatkan oleh Allah, itu pun nikmat karena orang muslim dijanjikan surga oleh Allah. Selama dia satu husnudon pada Allah. Awas, ya nu pokok dulu Pak, husnudon ka Allah. Ulah nuju goreng sangka ka Allah. Makanya ada ayat Quran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yang kedua, taubatan nasuha. Dia sedang meninggalkan perkara-perkara yang salah. Ya. Yang ketiga, nuju resep ibadah amal soleh. 3 we ieu aya nikmat sakitu we lah. Kartosnya sok ibu bapak 3 ieu aya sok nikmat. Urang nuju getol ngaji, nuju getol ibadah, salat tahajud talarilen, saum Senin Kamis, saum Daud, ku Allah pasihan ujian jebret nikmat dan nuju amal soleh. Ya. Sehat nuju amal soleh nikmat dina ngantunkeunna ge dijamin surga. Ya. Keun udah tos aya catatanana. Bu pupus mah tos aya catatan ti Allah. Teu kudu dipikiran ti ayeuna, da dina waktuna ge datang sorangan. Nya. Hayo dipikiran da ge datang sorangan. Ya. Apa dina patuangan ibuna tos aya dicatet ku Allah 4 bulan di dieu tos dipasihan. Tah jodona, tah maotna, tah bahagia jeung cilakana sampai nanti surga dan nerakanya. Ibu bapak yang dirahmati Allah, saya
ataupun menerangkan ini untuk menguatkan agar ini cepat selesai. Agar cepat selesai, bantu apapun ikhtiar yang sudah dilakukan oleh siapapun dengan ketenangan jiwa, kedamaian jiwa, dan nilai-nilai spiritual. Bantu begitu ya. Kembali dekati masjid, baca Quran, lanom jalan biasa. Namun kedang ngaleut ieu jalan. Nya da eta ge sami dikombinkeun jadi we kuat. Oke. Saya yakin sekali Allah Maha tahu kapan virus ini akan berakhir. Manusia tidak ada yang tahu satupun. Walaupun itu ada yang memprediksi ini bakal lama, ini bahaya. Kita tidak tahu. Itu hanya hitungan manusia. Karena bagi Allah sadinten ieu leungit ge tiasa. Sadinten ieu leungit ge tiasa, Pak. Keur Allah mah gampil. Tong beureung-beureung sadinten. Cek Allah, poe ieu detik ieu kudu leungit-leungit. Kenapa? In kuntum mu'minin. Yang penting kita itu betul-betul tidak keluar dari keimanan dan ketenangan. Ya. Kenapa? Wa antum a'launa. Kita ini hebat. Begitu. Ya. Ibu bapak sakit ulah ti sim kuringnya. Maga mugia sararehat, apiat, keluargana barokah, anu di bumi, anu di dieu sadayana ku Allah ditangtayungan dina kayaan rezeki oge barokah hirup. Hapunten anu kasuhun, mohon maaf apabila ada kekurangan. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.